artinya menghidupkan kegiatan-kegiatan imaroh. Nah, disebut imaroh bidang kemakmuran masjid. Nah, ulah dugikan kan di masjid aya adzan. Anu adzan disering-seringkeun kudu ngupingkeun. Atawa anu adzan matak ceuring nu ngadangukeun. Tetapi suara adzan kedah sesuai sareng naon anu dicontohkeun ku para sahabat sareng para tabi'in. Lebih maksud kedah aya pembinaan muadzin. Kalau bisa penjadwalan muadzin. Nah, terus peran utama sebagai tempat sholat, maka pengurus DKM harus mampu memfasilitasi pelaksanaan sholat berjamaah diawali dari tempat toharohnya. Percuma sholat khusyuk tetapi nu sholatna wuduna teu sah, berarti sholat tauhid teu sah. Maka DKM memiliki peran untuk memperhatikan fasilitas toharoh, tempat wudu, ya, toilet, ya, sesuai syar'i lah bahasa zaman aja nama. Nah, kalau buat imamna sok sanos imam di urang utawadu nak anu aya di urang kadang-kadang nu pinter sok gampil mundur tawadu. Nah, padahal siapa yang paling mampu melaksanakan imam berjamaah mangga ulah dugikeun ka naon imamna mung aya dua nu hiji ka Sukabumi nu hiji wi ka Ciamis salat berjamaah bubar pas pulang di teu aya imamna. Nah, tidak ada istilah begitu. Jadi tadana dibina ada aya kaderisasi imam di tiap masjid. Saya pengembangan imaroh. Nah, termasuk pendukung kegiatan imaroh. Tahun wae pendidikan dan dakwah. Ya, pendidikan dan dakwah ya jadwal-jadwal pengajian, jadwal bahsul masail, nah, jadwal-jadwal kegiatan-kegiatan diskusi keagamaan. Nah, itu dibina ku pengurus DKM. Selanjutnya memberikan kesempatan kepada generasi-generasi muda yang sudah umum di Kota Bandung, aya dua pemakmur masjid ya sebagai pelaksana hak otonom di DKM. Hiji majelis taklim. Nah, nu zaman ayeuna majelis taklim teh aya permenna gitu. Jadi majelis taklim bisa melaksanakan urusan rumah tangga sendiri di bawah komando DKM sebagai organisasi induk. Nomor kedua remaja masjid. Nah, dua potensi yang bisa dikembangkan untuk mendukung prosesi imaroh masjid. Nah, sarjana jadwal-jadwal petugas, jadwal khutbah, termasuk badalna ulah dibikin ke Jumatan bubar gara-gara petugas khatibna teu hadir, badalna teu aya. Tetapi digantikan oleh orang-orang yang memang secara syar'i tidak memenuhi syarat. Kaitan tugas-tugas keimarohan anu diamanahkeun ku Majelis Ulama Indonesia ya, harus digerakkan kembali. Nomor kedua, fungsi idarah. Fungsi idarah adalah fungsi manajemen pengelolaan masjid. Jadi harapannya di masjid terkait kawon ke tempat-tempat yang lain yang memang menggabungkan banyak orang. Kekuatan masjid, ramina masjid karena memang ada peran jamaah. Tak boleh dugikeun kana menggunakan administrasi klasik, dugikeun kan terang aya barang naon di masjid. Aya surat di mana terang. Bade naon ngadugikeun informasi terang. Nah, berarti harus ada perangkat administrasi yang di dalamnya mengatur urusan pengelolaan manajemen masjid, termasuk kaitan idaroh. Ayeuna pelaksanaan pelantikan merupakan bagian manajemen pengelolaan masjid. Nah, margina kan upami tinggal bahasa urang mah teu kudu dilantik teu dipilih sapaeuna we kan aya bahasa kitu, berarti baheula ge kitu teu zaman sesepuh. Tetapi harapannya kenapa ada proses regenerasi, reorganisasi supaya priorisasi nanti jelas 3 tahun ya 3 tahun sepakati bersama. Adapun setelah 3 tahun disepakati deui ya monggo gitu. Nah, tadi bahasa itu nanti salagi hirup kene diteraskeun mangga nu periodi aya kasapukan ada kesepakatan dari para jamaah. Nah, alhamdulillah poin-poin eta parantos terlaksana betanya di Masjid Nurul Falah. Anu terakhir nu katilu ya
fungsi DKM adalah mengoptimalkan fungsi riayah. Fungsi riayah. Aya dua peran utama di riayah. Hiji, menjaga amanah dari nadir, mempertahankan status perwakafan. Mungkin namun perwakafan sebetulnya bukan urusan DKM, tapi perwakafan adalah urusan nadir wakaf. Tetapi aya oge di sebuah daerah, wakaf masjid dirangkap ku pengurus DKM. Teuna naon yang penting ya fungsi nadirnya berjalan. Mungkin nadir wakaf mah sanes ku permendai diurus nama. Nah, diaturna undang-undang. Ada Undang-Undang Nomor 41 Tahun 2004 yang mengatur tentang perwakafan. Ketika fungsi nadirnya tidak maksimal, maka pengurus DKM harus melaksanakan amanah nadir, mengingatkan minimal sekaligus bekerja sama mengoptimalkan fungsi perwakafan yang ada. Nah, hiji lahan yang sudah dikuasai oleh masjid dalam bentuk wakaf, maka wajib bersertifikat wakaf. Supados kapayuna teu aya bahasa tanah wakaf aya nu ngagugat. Nomor kedua, memanfaatkan fungsi-fungsi tanah wakaf supados jariahna ngocor sesuai jalmi anu ngawakafkeun. Nah gitu. Namun diantawisna aya tanah wakaf nama tapi diatur, diabu kegiatan teu. Nah, harapan yang mewakafkan itu ada ujroh, ya, ada pahala yang memang jariah mengalir bagi orang yang mewakafkan. Maka ya peran pengurus DKM. Nah, kira-kira tanah wakaf mana anu diwakafkan anu kaitan sareng masjid dan memang belum difungsikan secara maksimal. Anu perkiraanna beunteun. Dina perkiraanna daya jalmi melaksanakan amal ibadah di atas tanah. Ketika itu belum ada, maka DKM harus memfasilitasi. Termasuk zaman ayeuna dina bagi ayeuna beunteun aya disebut pemberdayaan tanah wakaf dalam bentuk wakaf produktif. Kita tanah wakaf ayeuna tiasa diluhureunna damel warungan, dikelola ku pengurus DKM, mangga teu haram ayeuna mah. Mari aya cuklat juknis yang menyatakan tanah wakaf itu bisa menjadi lahan produktif untuk mendukung kegiatan kemasjidan. Nah, nomor kedua, ya, bukan hanya aset perwakafan, tetapi aset wakaf yang tidak tertulis yang memang dijariahkan oleh masyarakat. Pemitanah mah tadi jelas. Aya sertifikat wakafna, aya ikrar wakafna. Tetapi di tengah-tengah itu ada urusan wakaf yang orang memang tidak mencatat. Misal wakaf Al-Qur'an. Nah, wakafkeun Al-Qur'an disimpan di masjid. Nah, pada DKM diabdi ngawakafkeun Al-Qur'an 10 masjid. Nah, ngawakafkeun bukna, ngawakafkeun karpet. Nah, kewajiban DKM, pengurus DKM kita semua adalah pertama ya mencatat barang-barang yang sumbernya dari umat. Harus ada buku inventaris masjid. Sabaraha karpet sadayana anu layak masih layak pakai, sabaraha nu teu layak pakai, sabaraha nu ditakut usaha, sabaraha udah jelas. Aya barang anu disimpen dari masjid tapi bisa buku catatanna. Dan ketika ada yang bertanya, menurut catatan ada. Nomor kedua dirapat. Bagi namun upami katingal ujalmi anu ngawakafkeunana mesin kuring teh masih tapi biasa dari hargaan pisan. Nah, aya karpet empuk gua di sisi, padahal eta teh karpet teh ngajar dan meser di pasar baru kan gitu. Ketika seperti itu akan membuat sakit hati orang yang memperakafkan. Manwakina jalmi matri sami. Maka tugas pengurus DKM adalah merapat barang-barang tersebut sekaligus mengoptimalkan fungsina supados anu ngajariakeun muncul kepercayaan langkungnya deui ka masjid, langkungnya deui ka pengurus DKM. Eta penten diantawis peran fungsi DKM ti hal anu kada dikawal ku sadayana, imarohna kada tegep, ya idarohna kada jalan, riayahna kada tertata dengan baik. Ya bahwa itu penten akan mengembangkan kan nanti turunannya dina bentuk naon, maka biasa ada kegiatan-kegiatan pendukung sarana ibadah, no
terakhir, ada satu yang harus dikembangkan. Kegiatan kemasjidan tidak bisa lepas dari urusan koordinasi dengan pemerintah. Perinawan SKB antawis pemerintah dengan ulama sudah nyata. Salah sewisna SK nage kuduaan gitu. Ku MUI sareng Kemenang. MUI sareng Kemenang di tingkat kecamatan dilungsurkan ke pengurus MUI tingkat kecamatan sareng kepala KUA. Artinya apa? Sudah ada sinkronisasi dua lembaga, dua institusi dalam pengembangan kegiatan kemasjidan. Maka di tingkat masjid oke, muatiasa misahkan diri antawis masjid sareng pengurus RW. Soksano sadayana ngagaduhan objek masing-masing. Hapunten Pak, di daerah sanes masih kena aya kajantenan parebut lahan. Cuk RW deui masyarakat kuring. Cuk pengurus DKM eta mah jamaah kuring ayo parebut jamaahna eta kene. Ada kan koordinasi yang baik. Ya, pepatah menyatakan al-amru bid-din yaqwa. Adid bil amri yaqwa. Urusan pemerintahan diserahkan ke urusan agama adalah masjid insyaallah akan kuat dan saling terkait. Dan ketika urusan agama disertai dengan urusan pemerintah ada sinkron, maka insyaallah bakal langgeng moal silih goreng. Eta benten, ya termasukkan apunten kasuhun saya teh kadang papatahan bulu tugur, pilih kira pas kagopinan da sitawabu kasadayana. Syukuri atas nama rek-rekan pengurus MUI Kecamatan Ujung Berung saya ngaturkeun wilujeng memban amanah, mudah-mudahan sadayana ayeuna rahmat kabarokahan sareng ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sakitu bihatur kalian orang sami-sami pungkas acara urang dina sonten ieu ku ngadoa sasarengan ka Allah Subhanahu wa taala sesuai tadi anu disebutkeun ku penata acara. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa